Mang ratus-ratus warga ngantai bikin narukelan duit recehan di Monumen Perjuangan Jawa Barat poe Salasa isuk-isuk. Dina tahun ieu Bank Indonesia kantor perwakilan Jawa Barat natahareun duit 13,73 triliun bikin nyumponan kebutuhan masyarakat boh pecahan leutik boh gede. Antaian warga karandapan di Monumen Perjuangan Jawa Barat poe Salasa isuk-isuk. Eta warga teh ngarantai pikeun nalukeran duit pecahan gede anu dibawa na jadi pecahan leutik di mangpirang mobil panukeran duit ti 13 bank umum kalawan diwatesan tepi ka 3,7 juta. Salah seorang warga nukeran duit nyaeta Gumilar. Eta warga Bandung teh ngahaja ngadegdeg ka Monumen Perjuangan pikeun nukeran duit na jadi pecahan leutik. Dirina mikanyaho prak-prakan panukeran duit di Monju tina koran. Rancangna eta duit panukeran teh bakal dibagikan kakak dan warga natur tadi pakai zakat. 3.700.000 dikeparin sama uang apa ada aja, Tribun Jabar, Bandung. Pecahan berapa aja? Pecahan. Ada Koran Jakarta, Warta Ekonomi, Gala Media, Radar Bandung, Sindo, Detik.com, nah, rencananya uang ini memang mau dibagikan ke tanah saudara atau mau dijual ke Bandung? Dan juga buat Kepala Bank Indonesia Kantor Perwakilan Jawa Barat Doni P. Yuwono ngebrehkin, tahun ayeuna pihakna nyayagakeun 13,73 triliun pikeun nyumponan kabutuh masyarakat nalika lebaran. Upama di jumlah jamleh jeung Kantor Perwakilan Cirebon Katut Tasikmalaya, Bank Indonesia natahareun 24,38 triliun. Samalah 11,4 triliun diantarana disalurkeun ka perbankan. Kukituna Doni meredih sangkan masyarakat anu jadi nasabah bank nalukeran duit di eta bank kalawan langsung. Aripikeun masyarakat anu tacan jadi nasabah bank bisa nukeran duit di mobil pangladen terpadu anu disaegakeun di Monju tanggal 21 tepi ka 23 Mei, alun-alun Ujung Berung 22 tepi ka 23 Mei, Balai Kota Bandung 27 tepi ka 28 Mei, Turtadi Soekarno-Hatta Bandung 27 tepi ka 28 Mei 2018. Sebenarnya kami menggunakan prinsip ya, semua nasabah sudah kami drop uangnya di banknya masing-masing. Ya. Jadi nasabah itu tidak perlu mencari apa tempat lain kalau dia nasabah bank X, datang aja ke bank. Lian tik itu pikeun ngarojong lancar narus mudik anu ngajug-jug ka Jawa Tengah katut Jawa Timur, kantor perwakilan Jawa Barat Cirebon jeung Tasikmalaya muka pangladen nukeran duit di res area tol kilometer 57, 72, 88, 87, 147, turta 160 genep. Budi Hartati, Bandung TV.